Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Paslun ari ieu eta hiji pasal pi bayani diati tetep dina mertelakeun diat. Wahia ari diat eta almalu harta alwajibu anu wajib bil jinayati kalawan sabab natoni ngalukai alahurin kajalma anu merdeka pin nafsin dina awak-awakan autor pin atawa anggota badan Wadiyatu sareng ari diate ta'ala dorbaini kabagi kana dua warna mughalladotin kahiji diat mughalladotun hiji diat mughalladoh mukhaffafatun sareng diat mukhaffafah atanapi diat anu diberatkeun hukumanana sareng diat anu diringankeun hukumanana wala salisa sareng teu aya anu nomor katilu eta mujud lahuma pikeun mughalladoh mukhaffafah atanapi dorbain wal mughalladoh tumangkare diat mughalladoh bisa babi qatli dzakari kalawan sabab ngabunuhna lalaki eta mi'atun 100 minal ibili tina onta wa mi'atu sareng ari nu 100 teh eta musalah satun dibagi 3 salasuna tegasna 30 eta hikotun salasuna tegasna ari 30 eta hikotun onta hikoh wa salasuna sareng ari 30 eta janatun onta janah wa sabaqo sareng tos dipayunon maknahuma maknana hikoh sareng janah di kitab zakat dina kitab zakat wa arbauna sareng ari 40 eta khalifatan onta ayeuna khalifah ada khalifatun mah ada khalifatan mah eta khalifatun onta khalifah mun khalifatan berarti kanana dibuang arbauna jadi isimna khalifatan jadi khobarna Bifathiloi kalian dibaca fatahho al-mujamati anu ayeuna dititikan sahiji wa kasilami sareng kasran alam wabil fai sareng kalawan nganggo fa wa fasarha sareng tos mertelakeun atanapi nafsiran kana itu khalifah Sal musonifu musonif bikolihi kalawan doan musonif ibutuniha eta tetep dina pirang-pirang beteungna itu khalifah awladuha ari pirang-pirang anakna itu khalifah wa mana sareng ari maknana eta ana arbaina saestuna anu 40 onta teh eta hawamilu pirang-pirang onta nu keur-keureuneuh wa yasbutu sareng tetep non hamluha ayeuna keureuneuhna atanapi kandunganana itu arba'in biqauli ahli khobrati kalawan dauhan ahli khobrah bil ibili kalawan onta wal mukhaffafatu sareng ari diat mukhaffafah bisa babi qatli dzakari kalawan sabab ngabunuhna ayeuna lalaki al-hurri anu mereka al-muslimin muslim eta mi'atun 100 minal ibili tina onta wa mi'atu sareng ari nu 100 onta teh eta mukhammasatun dibagi 5 isuna tegasna ari nu 20 eta jadatun eta jadah wa isuna sareng 20 eta ikotun eta hikoh wa isuna sareng 20 eta bintu labun eta bintu labun wa isuna sareng ari 20 deui eta ibnu labun onta ibnu labun wa isuna sareng 20 eta bintu mahqad onta itu mahqad wa mata wajabat sareng ayeuna samang-samangsa wajib non al ibili onta non al ibili onta ala qatilin kerjal anu ngabunuh au akilatin atawa asobah akilah asobah waris asobah akilah
Uhidat mangka dialap dicokot itu ayeuna kitu diat min ibiliman tina ayeuna kitu ontana jalma wajabat an wajib itu diat alaihi kaitu man wa ilam yakun sareng lamun teu aya la eta lahu pikeun itu mantenon ibilun onta patu khodu maka dialaf itu diat min golibi ibili baldatin tina galib-galibna ontakna baldati baladiyin gitu min golibi ibili baldati baladiyin tina galib-galibna ontakna ayeuna negarana maksudna teh kota ieu kampung atau kota na ayeuna bangsa negara qabilatin atawa ayeuna padukuhan au qabilati badawin gitu au qabilati badawin atau padukuhan jalma nu bangsa ayeuna padesaan fa lam yakun mangka lamun teu aya eta fil baldati eta negara awil qabilati atau eta qabilah padesaan padukuhan naon ibilun onta patu khodu mangka dialat ibil karena ibil tadi oke karena ibil tenang karena dia tenang min golibi ibili aqrabil biladi ti galib-galibna ontana numpang deket-deketna negara ila modi ilmu adik nepikeun ka ayeuna ila modi ilmu adik ayeuna ka tempatna jalma nurek mayar diat pain udimat namun mangka lamun disepikeun non al ibilu onta intakola mangka narima ngalih itu sima ila qimatiha kana hargana itu ibil wa pinusatin sareng eta tetep dina hiji salinan wa pinusatin ukhra sareng eta tetep dina salinan nu sanesna wa in awajat ari wa in awajat hartosna in awajat mangka lamun disepikeun non al ibilu onta intakola mangka narima ngalih itu diat ila qimatiha kana hargana itu ibil haja tahariya intakola teh tama perkara fil qauli jadid nu aya tina qaul jadid wa wari mate tasayu qaul sahih wa kirasan diceroskeun fil qadimi dina qaul qadim yan takilu narima ngalih itu si muaddi ila alfi dinarin kana 1000 dinar pihaki ahli dahabi dina hakna ahli namas awayan takilu atau narima ngalih si muaddi ila isnai asyara alfi dirhamin kana ayeuna 12.000 dirham pihaki ahli fiddati dina hakna ahli perak wasawaun sareng eta sarua bae fi madina perkara dukiro nutos ditutur eta mah adiatul mughaladotu ari diat anu diberatkeun kana mughaladoh wal mukhafafatu sareng diat mukhafafah wa in gulidot jeung lamun diabotkeun diberatkeun itu diat alal qadimi nurutkeun qaul qadimah jida mangka ditambahan alaiha kana itu diat teh naon as-sulusu sapertilu ae qadruhu tegasna kira-kirana itu sulus tapi dana niri mangka eta tetep dina pirang-pirang dinar alpun ali 1000 wa salasumiatin 100 wa salasatun sareng tilu wa salasuna sareng 30 naonana dinar 1733 dinar wasulusun sareng saperti wasulusu dinarin sareng sapertilu dinar wapil fidati sareng eta tetep dina perak sitata asyara ari 16 sitata asyara alfi dirhamin ari 16.000 dirham watu goladu sareng diabotkeun diberatkeun non diatul khotai diat kesalahan di salah satu mawadi'an dina tilu pirang-pirang tempat ahadu hari salah sajena salah sah eta ida qatala di mana-mana ngabunuh ya itu si qatil
fil harami di tanah haram aya harami Makkah tegasna tanah haram kota Mekah. Amal qatwa napon ari ngabunuh fi haramil Madinati di tanah haram Madinah mah awil qatli atau ngabunuh awil qatlu atau ngabunuh fi halil ihrami dina tingkah nuju ihram eta pala taglido mangka teu ayeuna ngabotkeun itu ayeuna para taglido mangka ayeuna ke teu aya ngabotkeun eta mujud pihin eta qattu alal asohin nurutkeun kaul asoh wasani sang aya nomor kaduana eta madkurun tos ditutur fi qaulil musannifi dina dawuhan musannif aw qatala atau ngabunuh si jalma fil asyhuril hurumi atau napi si qatil dina pirang-pirang bulan nu dimulyakeun Aidil qadati tegasna bulan Dzulqa'dah wa Dzulhijjah sareng bulan Dzulhijjah wal Muharrami sareng bulan Muharram wa Rajab sareng bulan Rajab. Asali sesangain merkatiluna eta madkurun tos ditutur fi qaulihi dina doa musannif aw qatala atau ngabunuh itu si qatil qoriban ka dulur ka kerabat lahu pikeun qatil darahmin anu ngagaduhan ayeuna kitu kabarayaan mahramin anu mahram bisukunil muhmalati kalawan gawe sukun ha anu ayeuna teu dititikan atanapi disia-siakeun tina titik Fa'ilam yakun maka lamun teu aya sa arrahmu dulurna teh eta mahraman samahram kabintal ami seperti budak awewe na paman pala taglido mangka teu aya ngabotkeun eta mujud bi qatiha dina ngabunuhna bintul ami. Bismillahirrahmanirrahim. Pasun pi bayani diat. Ya pasar rek nyaritakeun diat. Naon ari diat teh? Diat teh al malul wajib bil jinayah ala hurin fi nafsin aw tarfin. Harta anu wajib dikaluarkeun ku sabab melukai jinayat anu mana si ayeuna pelakuna urin merdeka pinapsin boh ayeuna ngabunuh awak-awaka nyalengitkeun nyawa atanapi torpin anggota badan lamun ayeuna kitu keluargana damai asal bayar diat ya tinggal bayar diat aya ketentuan wali kisos cenah bayar we diat teh aya dua aya diat mughaladzah aya diat mukhafafah aya nu berat aya nu ringan teu aya nu katiluna mun nu berat cenah nyaeta ku sabab ngabunuh lalaki anu merdeka nu muslim bari ngahaja beratah diatna 100 onta. Terus onta. 100 bagi 30 onta hikoh 30 jannah. Engke 40 khalifah. 30 genep 10 tambah 40 100. Onta hikoh teh anu ayeuna kitu siap ditumpakan coba siap dipacak gitu teh ku jalurna disebut pantaiko lamun jannah mah anu huntu-huntu hareupeuna cenah geus rontok geus punglak geus dipayun cenah kitab zakat lamun khalifah ayeuna khalifah ditafsiran ke musannif nyaeta anu tina beuteungna teh aya anakan kereuneuh ceuk urang nama khalifah ngaranna jadi tegasna nu 40 mah ayeuna onta nu keur kareuneuh mana tetep cenah ayeuna kekereuneuhna teh tetep terus-terusan aya anu mana cenah kereuna teh ayeuna diperhitungkeun teh cek alul khobrah
badan ahli kehewanan gitu. Rawan onta, ahli onta cenah ye. Oh ieu mah kuduno. Ayana dia mau papa mah sabab ngabunuh lalaki anu merdeka anu muslim. Barata enteng ya mas bara 100 kan 100 ya tapi disebut mau papa 100 onta kan iya mah bagi 5 oh itu mah bagi 3 ya bagi 5 20 janah 20 hiko 20 bintu labun 20 ibnu labun 20 bintu mahod dan mau papa tanalikana wajib ayeuna onta cenah keur anu ngabunuh rek mayarna teh atanapi asobah warisna si nu ngabunuh asobah akilah ngaranna maka dicokot cenah ti si ibilna atanapi si diatna teh mencarita rek onta ti ontana jalma anu wajib diat ka manehna sajeuna tina onta mana cenah cokotna teh eta ngabunuhna saha eta nu neuteukna saha oh si Pulan teh onta si Pulan nyata cenah teu boga da ontana ge wa ilam yakun lahu bilun mun teu boga onta patukhadu min qalibi ibili balati li baladiyin cokot cenah si ontana teh si diatna teh tina galib-galibna ontana cek orang nama ayeuna kitu perkotaan bangsa negara eueuh cenah ontana keangan atuh onta anu biasa ayeuna galib tapi masih kene kota eta gitu si urang Garut kene keangan Garut. Oke, ayeuna mayarna kudu eta si kotil teh. Atanapi qabilati badawiyin. Atawa di ayeuna kitu qabilah daerah anu sok hirup di ayeuna padesaan. Dek di kota atau di pakampungan cek orang mencokot. Intina masih kene sa kota eta nyata cenah eueuh pilpalda eta negara maksudna ti orang mulai negara teu meureuntah di ayeuna kabupaten meureun baldah di dieu atanapi di qabilah kecamatan buahna teh qabilah kelurahan eueuh ontana cokot tina galib-galibna onta nu pangdeukeutna negara pangdeukeutna kota eueuh di Garut teangan ka Bandung di Tasik ya. Bikeun ka tempat ayeuna anu rek mayar ayeuna dia dekeutna jeung rek mayar diat mun anu rek si muadina si pelaku muadi teh si tersangkana Garut tateangan di Garut nu deukeut heula eueuh tumangi teangan ayeuna kota gigireun tetanggana kayak bayar manehna lamun disepikeun onta eueuh cenah geus neangan ka ditu ka dieu Garut eueuh Tasik eueuh Bandung eueuh indah kana nileuna hargana padahal cenah onta ayeuna tereh mah tereh mah ieu we pasti lagi butuhna ge duit bener teh esek ku duit teh langsung ti awal kene teh harga onta bawa teh beras 1 juta 1 juta mah onta ayo mah can pernah beli aya murahnya segitu lah 100 juta nah kitab lain mah bahasana wayan wajat ibil lamun si onta eueuh indah kana nileuna hargana teh eta cekal jadi eta cekal sohe berarti kuat tah balik karek mayar liat kudu onta pan cek mimehna eueuh tah bisa ya kuki mah tapi lamun aya apa meureun eta ku onta tapi da anger ari diat mah eta pan ayeuna tiga jual beulian taruhin mun ridona ayeuna kudu nya kudu ya
wakila fil qadim tapi cek sakal mana kalau qadim cenah pindah mun eueuh onta kudu mayar 1000 dinar. 1000 dinar sadina teh seberat juta 2 juta berat. Ini lamun pohna 2 juta berat 200 juta eta keur saha keur ayeuna ahli zahab mencaritan si pelaku loba duit konglomerat 2.000 dinar cek kalau kodim cek kalau jadi nilainya onta wae nu ilahar zaman eta sabaraha lamun keur ayeuna ahli perak mah 12.000 dirham keur ahli perak. Lamun emas ku perak hitungna meureun posisina jelemana kelas menengah meureun cek urang mah. Eta mah erek ayeuna kitu sarua bae rek tina diat mugulado moho popah nalika eueuh ontana genti ku kimahna kitu. Tapi lamun rek nurutkeun kal qadim nu diberatkeun diatna cenah aya kal qadim anu berat hukumanna kumaha tambah seperti lu cenah tina nilaina teh ya lamun tadi rek onta cenah ku duit teh si onta da eueuh 100 juta amali saperti lu berapa 250 berarti 200 benar lah berarti aya 30 nya 130 jadi cenah 1.330 plus wasulusu dinarin sapertilu dinar jadi 1.333 tambah sapertilu dinar ya kan memerintah itu sakituan namun perak cenah 16.000 dirham lamun dia khotoy nu kasalahan cenah diberatkeun tina tulu tempat bisa jadi berat mayar dia teh mun tilu tempat posisina hiji mun ngabunna di tanah haram di Mekah udah kitu dosa jadi dosa gede dosa di Mekah mah sebab ini tempat suci. Lamun di Madinah mah ayeuna kitu teu ngatak diberatkeun atanapi ayeuna keur ihram teu cekal aso kaduana ayeuna tos ditur ku musonib tadi teh terus deui cenah ayeuna ngabunuhna ti bulan-bulan haram rek Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab eta diberatkeun ditambahan teh katiluna geus ditutur ku musonib cenah lamun ngabunuhna dulur dibunuhna teh aya keluarga samahram tapi lamun teu samahram mah seperti bintu ami budak awe paman lain mah tak cenah teu diberatkeun ayeuna tina bunuhna tak meunang kawin budak paman kela bintul ami itu berapa paman lam yakun mahram bintul ami lain mahramnya eta teu diberatkeun cenah tina ngabunuhna budak uak budak aman itu lain mahram teh jeung uak nah meureun kitu bala tagido fi qatliha wadiyatul mar'ah